شكر علينا مدعا لله ذا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillah, para ibu kali para bapak kersal mukarram, bapak mubalik, para tersumping, semangga orang sami-sami pengeten ngiring ngopingkan tausiah anu badukin kumatena, pemudah-mudahan orang sadayana kenging ilmu anu manfaat, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Semangga kang selajengna kang tausiah waktu sinterang tepat dihaturkan ke bersama mukarram bapak mubalik, waktu sinterang tepat dihaturkan. Kunaraon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati. Dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun riya jeung sum'ah nu pasolengkrah dina mana nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri kudua kalimah syahadat lir janji sumpah hamulan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejahusu nuturken galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah robul ijati. Puja kagungan nu maha kawasa menyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihandap miwah di luhur mikanyaah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Shalawat kali salamna Allah mugia ngocor ngocur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladen figura piguru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teungut ku kalinduan, tegedag ku kaanginan, teluntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung, urang menta kanu maha kawasa, nyarandekeun diri ka Gusti Murbehing Alam. Moga-moga ieu pangaosan gempangan urang sadaya sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantenna. Berehing urang lain sasaha lamun lain ku Allah dijadikeun sasaha. Urang lain sasaha lamun ku Allah teu dipaparinan cukang lantaran keur jadi sasaha. Maka hakikatna urang alus teh lain urang anu alus tapi Allah nutupan aib urang. Ibu alus lain ibu anu alus tapi Allah nutupan aib ibu. Bapa alus ge lain hakikatna bapa nu alus tapi Allah nutupan aib bapa. Allah anu boga urang nutupan aib tapi naha manusia sok ngabongkar aib. Para asatid asatidah, kori-kori ah mubalik mubaligoh,
hormatin simkuring guruanin bikin simkuring ketua MUI pun guru kecamatan ia tempat ketua MUI desa sami etage guru simkuring anu moga-moga anjeuna paranjang yuswa berkah elmuna para asatid asatidah kori-kori ah mubalig mubaligoh sami hormatin simkuring aparatur pemerintahan ais pangampih pupuhu lemur dikawit bapak camat kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan ejeng tujuan lamun tukang dagang neangan untung mun tukang tani neangan hasil lamun ibu udur leos ka rumah sakit jawabanana hayang cager ari ibu pangaosan ka ieu tempat hayang naon bisi hayang pangih jeung urang cek ibu hayang elmu pertanyaan anak na ari di dieu eueuh loba leuwih ti kuring pak ustad pak kiai pak ajengan leuwih sagala-galana tibatan kuring jadi ieu mah jiga na teh 60% hayang pangih 40% duka teuing ngan gera tanyakeun ka ajengan anu caket lamun ibu geus meunang ilmu naon fungsina ilmu maka jawabanana al ilmu nur ari ilmu teh cahaya naha geus ilmu urang jadi cahaya keur awak urang jawabanana acan kabeh ge arapal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting sare wae kabeh ge arapal ilmu sodakoh jeung infak tapi naha pakir miskin diantep wae kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha ajengan ge sok burger wae berarti ilmu can jadi oncor keur hirup sorangan boro-boro ngoncoran batur matak hakekat nu kudu saragam lain tiungna hakekat nu kudu saragam lain bajuna tah saragamkeun mah eusi hatena keur naon tiung saragam baju saragam ari hate teh saragam Qur'anna sarua Nabi Nasarua, Islam agama Nasarua, kiblat Nasarua, nahabat kudu papaseaan, lain ayah nutu sarua, tah eusi hate nutu sarua. Well, matak pangaosan mah ulah karena baju cekuring mah dababari bangkrut. Sabab mental ibu-ibu mah hampura, gampang ngagugu ka kiai, hese ngagugu ka salaki. Mun ceuk kiai kudu Senen, Bandungan juga nganyuk bodas kabeh. Salasa hejo, hejo kabeh. Rebo beureum, beureum kabeh. Nepi ka Sabtu gunta ganti baju, ceuk salaki eureun mah ngaos teh cangar kana sirah. Naha lieur neangan duit keur baju. Padahal eta mah hanya sebatas duniawi, alam cangkang, alam syariat. Ngalam alam ngaran-ngaran alam syariat mah keuna ku ruksak. Jabatan keuna ku leungit. Ngora bakal datang kolot daek ge bakal sumping kedul malahan rarai ibu oge anu hideung cek syariat mababari hayang bodas tinggal meuli skin care 2 juta setengah saminggu langsung glowing glowing cek bahasa Korea da cek urang Cisamyong mah hinyai geblus kana bab rumah tangga skin care kabeuli aya dengan sanggup henteu akhirna beungeut bodas awak begung isukna teh bese paeh weh nepi kamelaan geulis nepi ka ngaruksak awak nu kudu ku urang digeulisan lain awakna geulisan mata eusi hatena sabab lamun jelema eusi hatena geus alus hampura bakal nar bakal Allah bakal nampa sagala ibadah sanajan leutik maca Quran alus bareng jeung hatena alus bakal katempo akhlak nu alus maca Quran alus hatena kotor teu saeutik jelema sombong asa aing pang Qurana lantaran sumberna hate anu pinuh ku kakotoran well pangaosan ieu alus alus bareng jeung hate nu alus maka bakal lahir sifat nu alus lamun ibu goreng ka salaki bubar ti dieu langsung tumanya kana diri laumaha lamun isukan urang maot bari keur kaayaan goreng bubar ti dieu salaki langsung ditangkep aya cek salaki teh kunaon ari maneh cenah balik pengajian jadi lebay oh nepi ka pika sebeleun kudu robah sifat hirup lamun memang ieu pangaosan dianggap alus tahajud alus bareng jeung hate nu alus maka ladang tahajud bakal katempo tawadu dina hirup
tahajud alus, hatena kotor, bubar tahajud bakal asa aing pang tahajudna. Bahkan memeh tahajud status Facebook geus rabeng OTW tahajud. Dameureun batur ngarah komentar, aduh si Soleh, pasti jawabanana iya dong rujit. Iya, iblis teh cerdas. Iblis teh pinter. Iblis teh ahli sagala-gala. 80% ilmu Allah iblis bisa. Tapi naha iblis teh jadi kakasih Allah? Hiji jawabanana, ana khairum minhum. Kami lebih alus batan maraneh. Kasombongan anu matak ngaragragen darajat manusia. Kasombongan anu matak ngaragragen darajat hirup. Matak nu paling paur urang tahajud teu pati. Duha jarang. Maca Quran teu tamat-tamat dan teu ka masjid jarang langka. Sodakoh pedit keneh. Ai sombong ti bareto. Buah-buah iblis guguru ti urang. Hirup sakadar disebut naon nu kudu dipake alat kasombongan. Disebut pinter kunu bodoh, disebut benghar kunu miskin, disebut pejabat ge ku rakyat. Naon nu jadi alat kasombongan urang? Disebut pinter kunu bodoh, maka Allah nitipkeun ilmu ka jelema pinter supaya ngoncoran jelema bodoh, lain ngahina anu bodoh. Tapi kenyataan geus pinter ngadon ngahina anu bodoh, deuk ngahina mah teu kudu pinter jadi jelema belet ge bisa. Digana ieu ceramah kahartieun, beda ungut-ungutan. Disebut jelema beunghar lantaran aya si miskin, maka jelema beunghar dititipan ku harta, lain kudu sombong adigung adiguna asa aing pang beungharna luhur kuta gede dunya. Percuma beunghar, percuma loba dahareun lamun loba tatangan nu teu milu ngadahar. Percuma beunghar loba duit diutang itung miliaran tapi loba tatangan anu liur mikiran duit. Maka hakikatna jelema miskin timbul sosialna, aya nu maot pacamat, pangheulana nu miskin menyokot pacul nyeun kuburan. Pangheulana nyokot pasaran, pangheulana tahlilan. Watak lamun di dieu di Cisamyong aya nu beunghar sombong, teu akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun paculna, mangga ngadamel kuburan sorangan. Manusa ulah coba-coba goreng jeung batur, sabab manusa keukeuh bakal butuh ku batur. Disebut pejabat ge ku rakyat. Tanpa rakyat moal jadi naon-naon. Bener, Bu. Hirup ukur disebut, maka orang jadi pejabat lantaran dicoblos rakyat. Matak sanggeus jadi tetong ngajedog wayana korsi, turun atuh ka rakyat. Bandungan kaleng na rakyat, Bandungan sangsara na rakyat. Tuh si yatim nu teu sakola kuat nepi ka kokoceakan hayang sakola lantaran mahal. Hayang boga pejabat anu ngaatasnamakeun kuring adalah bapana anak yatim. Ukur disebut nu ngaran hirup. Bener. Hirup paling kena 80, 70, 80 lamun panjang umur deuk nepi ka iraha hirup pinuh dengan rencana iraha ngalakukeunana. Bener. Ustad oge teu kudu legeg. Nana gerhana. Teu arari. Asli, Pak. Disebut ustad, kiai, ajengan, demi Allah kuring nolak. Naha sabab kuring sadar? Kunaon Umar bin Khattab ceurik nalika dibere jabatan? Jawabanana, sieun teu alus dina gawena. Umar bin Khattab dibere jabatan ceurik, disusul ku Abu Bakar. Umar, kunaon anjeun bet sedih? Ceuk Umar bin Khattab, kami sieun teu balé gawe. Nu sangsara Allah nanya kami, nu miskin Allah bakal nanya kami, nu yatim Allah bakal nanya kami. Kami mulia hareupeun manusia, sieun hina di hareupeun akhirat. Nepi ka ceurik dibere jabatan, ayeuna jadi pejabat, syukuran nabeuh dangdut jeung hiburan. Sabab teu apaleun kana gawe nu sabenerna. Well, kaasup kuring disebut ustad, kiai, ajengan, demi Allah mung. Naha eta mah sabatas gelar manusia, Pak. Cek ibu saha nu ceramahna ustad nana gerhana, cek kuring mah hoream disebut ustad. Naha sabab apal kana gawe? Naon atuh gawe ustad, kiai, ajengan jeung ulama? Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tong pasea, tapi naha para ustad sok parasea? Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Ngacung kiai nu mana baru sampean ladang tahajud, lamun aya bisa jadi lain tahajud, eta mah kalingsir jeung asam urat. Artina kuring can sanggup disebut ustad, can sanggup disebut kiai, can sanggup disebut ajengan, sabab kuring can aya gawe dina agama nu sabenerna. Well,
Benar. Teu hararayang disebut ustad kiai ajeuna. Naha dipenta hareupeun Allah gawena mana? Ukur disebut jelema, ukur disanjung manusia, ukur dihormat hormat manusia, boa-boa di akhirat mah urang teh jalma nu hina lantaran butuh teuing ku panyanjung batur. Kikiwan teuing naon hartina. Oke teh. Aduh ka teu apal. Hirup sakadar disebut, Pak. Balikeun deui kana cangkang manusia. Manusia mah sarua. Kota kapura. Salanana biasa, bajuna biasa, ngomongna ge ngomong biasa. Sababna nagerhana adalah manusia biasa, lain manusia luar biasa. Mata kuring datang ka dieu teu kudu riweuh. Teu kudu keprok surak, kalah ka asa jadi japati, Pak. Hirup biasa-biasa. Bapak jeung kuring teh biasa, Pak. Boga kabiasaan masing-masing. Bener salah osok. Daek kedul osok, alus goreng osok, mangga saladar kana diri. Bener osok, salah osok, bener. Daek osok, kedul osok, bener. Alus osok, goreng ge osok, nyaan. Makana lamun sagala osok, berarti urang teh lain malaikat, manusia. Osok nanagerana bener keur ngeureuyeuh. Osok salah, mineng. Palebah mana minengna? Huh, ceramah teh lain di Cisamyong wungkul. Oh Cisayong atukeun bawe Cisayang lain di Cisayong wungkul nerangkeun tahajud teh popolotot pangersa tahajud tahajud yu toong ka Cimaung ngomong tahajud hees asli nama tah berarti ilmu teh karek samet biwir can katempo dina gawe sodako sodako yen sodako teh mah rezeki nu geus aya muleum rezeki nu can aya tongkeung sangsara lantaran sodako. Umat kapangaruhan, masjid kasumbang, yatim kabere, pakir miskin katulungan, nana gerhana, hampura. Ukur ngomong sodako-sodako, poe ieu ge kuring lain sodako, nu jelasna ngadudut ladang sodako. Naha kuring diuleum ka dieu, panitia geus nyiapkeun, demi Allah tak asli. Apakah ku kuring eudeuk disodakokeun? Moal. Heudeuk ditampa, da butuh. Matak sebenerna nupang badag-badag da dosa lain ibu lain bapak kade jelema nu loba nyarita tanpa aya pagawean. Well jalma nu hayang jabatan, jalma nu hayang ilmu, jalma nu hayang beunghar demi Allah kuring nyebut demi Allah naha yakin enteng lah. Bapak hayang ilmu, bapak hayang jabatan, bapak hayang pinter, bapak hayang beunghar, demi Allah enteng. Tong nanyakeun wirid naon, Pak? Kitu hoyong beunghar, lain-lain ku eta. Siapkeun wadah nu sabenerna. Naon dina dada-dada manusia aya segumpal darah ngaranana hate, maka siapkeun hate nu sabenerna. Keur mah hirup bodo, kata mah saban geureuh ka batur, maka Allah moal nyimpen ilmu ka jelema nu kotor hatena. Bodo wae loba nganyarikeun batur, komo pinter moal teu ngaleyek batur. Wadah nu sabenerna. Keur mah hirup sangsara, kata mah tudang-tuding ka batur. Batur beunghar, nyekik. Batur beunghar moal teu nuyul. Batur beunghar moal teu dudukun. Hirup sangsara kitu peta, Pak. Dititipan ku Allah harta keur sangsara wae loba jelema nyeri hate komo beunghar moal teu adigung ku harta bandana. Well sabio kunaon pacamat dijadikeun camat, bapak polisi jantenkeun polsek, pak kades pun lancip jadi kades, kuring yakin lain aya wiridan-wiridan teuing, aya amalan hate anu batur teu apal cukup Allah nu uninga. Mangga beusi teu percaya tanyakeun ka dirina masing-masing. Maka ibu nanya kuring, ya kudu kitu. Kunaon ye euy nana gerhana da ditempo mah ustad lain. Heeh. Mun ustad ge meureun di kopeah, Pak. Di udeng, di gamis. Tapi naha ibu lalajona TikTok dina YouTube, sajawa barat kakurlingan. Ieu kuring teh pada mikah hayang ku batur mah Pak, posisi kieu teh. Hayang euy, ceramah ka ditu jeung ka dieu. Geus eta mah neuleuna kana duit. Hayang batur, tapi kuring teu hayang. Naha beuteu hayang manusia mah kudu masrahkeun sabeuleugeunna hirup ka Allah Ta'ala. Ulah urang nu hayang tapi kudu Allah anu hayang. Kahartos tanya Pak Kades, nah hayang jadi kades eudeuk niatna jadi dewan atuh Pak Kades lain jadi kades, tapi naha jadi kades Allah nu milihna. Pacamak eudeuk niat mah gampang, tinggal jadi dewan, tinggal
daftar ke partai-partai politik pada nggak dukung, insya Allah Pak Camat badai, insya Allahnya. Tapi naha Pak Camat bet milih jadi camat, Allah nu milih. Nah. Dan anak gerhana ge hayang nama jadi anak Jokowi. Kenah meureun milihan awewe geulis teh, aduh. Tapi naha ku Allah ditakdirkan jadi kieu, jadi penceramah eucek batur, lain kuring anu hayang, tapi bisa jadi Allah nu hayang. Matak jelema entong panas ku milik batur, ka hayang Allah beda-beda. Bener. Keheul atuh da. Jadi lamun jelema nu panasan sebenarnya teu narima kana takdirna. Entong jauh-jauh tingkan urusan milik tina awak ibu geus pantes geus alus dirubah halis alus keruk ganti ku patlot balik pengajian pas hea jeung salaki naha leungit hiji ai halis menang nyieun teh atuh riweuh bulu panon geus sidik pantes panjangan samung keur pangaosan kieu raos sanajan jiga nutunuh tapi bubar ti dieu bari mau motor kumaha mun ti kusruk. Nah, panon kahalangan ku buluna. Matak hirup jelema nu riweuh mah hiji, Pak. Nu nganolkeun ka hayang teu sadar kana pangabutuh. Matak bahasa urang Sunda mah tong hayang lamun teu butuh. Kartos teu. Tong hayang lamun teu butuh. Bapak kades butuh mobil, hayang mobil, butuh. Nah, warga na kudu diteang menyerek leumpang. Pak Camat butuh ku mobil, butuh. Talamun warga biasa juga urang mah tong make jeung butuh. Nganalkeun ka hayang. Sawah jual belikeun kana mobil, gaya 10 tahun. Ngan 10 tahun ka ditu mah mobil rusak sawah beah. Akhirna sangsara kakolotnakeun. Nuding we Allah engkena teh. Mun kieu-kieu teuing cenah Allah teh nakdirkeun hirup teh kakolotnakeun jadi sangsara, lain bab Allah anu nyangsarakeun, lebok ka hayang. Matak hirup sesuaikeun gerasok hirup mah jeung takdirna Gusti. Tah ilmu teh bakal nyampak teh di jelema nu siap hatena. Ari hate galak ka batur rujit ka batur cuak ka batur geuleuhan ka batur mah ilmu moal aya, Pak. Naha? Apan jawabanana ge saha urang ti mana urang jeung saha urang? Ari urang hirup jeung saha sebenarnya? Mangga. Ieu pangajian jeung saha ibu pangaosan? Nana gerhana ceramah ujung saha bapak kades hirup najeng saha pak camat hirup najeng saha jawabanana cek ustad inna loha ma'ana jalma nabokal salamat dunya akhiratnya nubah barengan salawat najeng Gusti Allah mana kuring hayang nempor jalma nubareng jeng Allah temana lamun bener jalma bareng jeng Allah maka bakal kata pelan sifat-sifat Allah asmaul husna ya rohman ya rohim Allah teh maha welas maha asih maha baik kaheman cing manusa geus aya sifatnya ahan asihan jeung deudeuhan lamun acan berarti urang lain jeung Allah sabener jeung kumen jeung pedit mere ge hese Allah demi Allah da ku ceramah kieu mah kahartieun beda unggeuk-unggeuk kan ieu pangajian jeung saha sabenerna bisa jadi lain jeung Allah jeung naon jeung kahayang pangih jeung nana gerhana maka akhirna bakal kecewa sekedeng deui kuring deuk nikah kecewa pendukungna aduh na kudu bubujangan saumur-umur hirup pangaosan ieu lain jeung Allah bisa jadi Pak lamun hirup jelema bareng jeung Allah tina pangaosan cokot elmuna petik pangalamanana lakukeun poe isukna ta eta ulah nempo kagorenganan kakara hirup bareng jeung Allah bubar pangajian ustad diomongkeun teh nu cari kitu tadi kopiah deuk neangan kagorengan mah geus balik ti tadi oge deuk naon cicing di dieu capek hooh pahala moal meunang bener nana gerhana datang ka dieu apakah jeung Allah wallahu ala gumantung hatena ulem deui taun hareup tong dibayar datang moal tah ibu teh suudon teh teh ai panya urang hatena teh bareres gitu da kuat kompak kita ibu-ibu nu ditu kabeh nana gerhana ulem deui taun bahareup tong dibayar kompak kabeh datang moal moal jalan gede keneh mending arwi hatena teh suudon jawab ku bapak hampura gitu gerhana lain suudon ngan bapak mah yakin yen maneh teh lain kiai lain ustad lain ajengan lain nabi anu bisa praktek seperti itu adalah ustad kiai ajengan nabi kuring mecan bisa pak butuh kene ku duit
Ayeuna tanya ke bapak-bapak, andai kata bapak diulem kalemur kuring, ku kuring moal diongkosan, eudeuk datang moal. Gening sarua. Matak tong lalajo teuing kana kagorengan batur, sementara bapak ge lamun posisi kitu sarua jawabanana. Well. Mesinna nabi atuh. Nabi mah beres ceramah di banan doma di tengah jalan ayeuna menta, ya Rasul naon eta doma? Kumaha ceuk Nabi? Hayang anjeun nya keur modal heujug bawa. Milik kami rezeki maneh. Berarti milik di akhirat, rezeki di alam dunya. Jadi Nabi mah hirupna geus di akhirat lain mikiran dunya. Kuring sayakin-yakinna ucapan Nabi kitu anger. Sok cobaan ayeuna pegat ku ibu penta amplopna dibikeun moal. Tah dua doraka teh tah. Kara racau. Berarti sadar ibu tian kuring manusia biasa lain manusia luar biasa. Di mana atau ilmu bakal cicing na? Ku ceramah kieu kabeh bakal rek gitu. Jadi mual ngerasa luhur, mual ngerasa hebat bakal cicing dihanat. Ya kupingkeun. Di mana ilmu cicing na? Hiji dina kolbi, dua dina kauli, tilu dina pili. Kolbi hate, kauli ucapan, pili pagawean. Apakah bapak-bapak jeung ibu-ibu nugas boga ilmu nges aya dina tilu rupa? Nah hate, nah ucapan, dina perbuatan. Kadang-kadang urang mah ilmu samet bibir ba. Can katempo dina gawena, manga telaah. Bener? Cacak-cacak lamun umat Islam nyaraho ilmu sodako, ilmu zakat. Moal aya yatim anu teu sakola, moal aya miskin nu musafir di jalan, moal aya jalma nu kalaparan. Sabab Islam jumlahna mayoritas nyaho kana dalil katerangan sodako. Tong gede 1000 perak weh dina sabulan asal jumlahna loba, yatim katulungan, miskin kabantuan. Tapi naha detik ayeuna henteu? Artina bongan ilmu karek samet biwir can katempo dina gawe. Bener? Ngayakeun analisa Pak Camat. Jam 8 peuting kuring atrok-atrokan, baheula keur jadi mahasiswa. Ka tempat lokalisasi. Ya atuh ieu teu pati paham mah. Ka tempat WTS. Teu pati paham. Ka tempat ublag atuh. Oh, kakarang ngartieun. Kuring mung jadi jelema anu nyalahkeun batur tanpa kuring nyaho alesanana. Anya cang ka tiap diskotik jeung tempat WTS wanita tuna susila. Aya harita teh Pak Camat geulis asli. Umurna karek 26 taun. Asa eubeuh di dieu mah da. Rokna pono kaluhur you can see buukna di beureumah. Hate niat deuk melaan, Pak. Turun ne kuring teh tina mobil. Nada langsung atuh eta mah amis budi. Om, check in om. Cing teh moal. Cing teh lamun sok lalajo TikTok jeung YouTube mah abdi teh nana gerhana. Alah nya cenah Pak Ustad, selfie atuh om entong. Cing. Nama ge jeung entong rokna pono. Nah cenah sahina-hina eta abdi nepi ka ulah selfie jeung Pak Ustad, lain bab hinana sieun nyebar. Atuh da abdi teh keukeuh cenah hayang selfie penggemar Pak Ustad cenah abdi teh. Cing teh sok lalajo di kamar. Cing teh lamun hayang dipoto ki urang neangan baligo heula. Aya baligo partai gini lebar, wah jieuna rokna kau di tepaka kapolsek. Aya kaluhurna make ge baligo partai anu teu pati sanada warnana ngarah necis. Aya tiungna kunaon, wah aya taplak meja. Jepret foto. Geus dipoto teh cing teh Neng. Sabaraha cing. Abdi teh cenah 7:30 ti jam 8 nepi ka jam 10. Eta teh cing teh sareng penginapan. Nya. Walah cing teh mahal. Maka jeung mahal cenah sidik sakitu teh murah. Heuh sajam cing teh nya saja. Cing teh lamun jam 11 ka ditu saridona. Cing teh ari abdi boga duit teh ngan 170. Cing teh kumaha lamun 170? Ah atuh cenah om di kebon buncis. Cing ulama ka kamana karep pamikiranna. Engke ending terakhir bapak ibu kabeh nu bakal di ieu tempat bakal ngarasa bersalah. Cicing weh heula ayeuna mah. Oh, cing teh kitu. Heuh cing teh aya ieu teh 150, hayu bae lah di kebon buncis. Ini teh ka kebon buncis. Aya saung 2 meter pasagi bari doyong. Gek we calik. Engal atuh cenah om, lain cing. Ieu mah cing teh sakadar hayang nanya, mun dijawab dibere 170. Pertanyaanana simpel,
kunaon neng bet gawe di nukil teu ngabutuhkeun kuliah teu ngabutuhkeun pasantren jawabna eta pirage kunaon neng bet gawe di nukil nyurulung cai panona duit teu ditampa deuk ingkah didudut ku kuring calik heula naha bet kasigeun berarti aya beban anu gede ibu lamun ditanya ku caroge ujug ceurik berarti ibu boga beban anu gede nu teu bisa diomongkeun ka salaki salaki teu mampu jadi solusi keur awak ibu bener ceurik pak naraka acak hate diputerkeun pertanyaan anak malum keur jadi mahasiswa pan rada cerdas cing teh gaduh ibu rama tos teu aya berarti yatim cing teh boga salaki gaduh kamana kabur jadi neng teh cerai muhun ari ceraina janji kabur we ninggalkeun anak dua bari abdi teh diberesan ka KUA nikah deui abdi teh bingung lantaran ayeuna mah aya undang-undang nikah sirih teh bakal dilarang keung abdi lamun anak teh asup kana kakak melaan anak nepi ka teu kawin hiji teh jadi salaki neng teh kabur cing teh aya fotona aya tiap ceramah ku abdi diteteangan ayeuna ge niat deuk neangan si eta teh jiga itu nu dijeroknya oh sanes ya kaum lalaki lamun geus teu bogoh beresan ka KUA di setempat beresan jeung surat cerainya urang boga surat duda itu boga surat cerai deuk nikah teh gampang daripada nikah siri-sirihan anakna moal asup kana kakakna bantuan nagara moal kaserap leres pacamat dorengekeun tah lain kana nikah sirih gitu. Jadi cinta neng teh boga salaki gaduh ngan kabur. Gaduh sebiji murang kali dua berarti randa anak dua. Cinta ayeuna si budak sekolah dibiayaan ku saha teu aya. Ari neng gaduh pada malam di lembur bujeng-bujeng. Apaan cinta boga ijazah meureun neng sekolah SMA. Nah atuh cinta lain lah ngalamar gawe. Beletuk teh jawaban anak ngalamar kumaha? Para pejabat oge ukur janji-janji palsu lamun abdi jadi rek dibuka lapangan pekerjaan geus jadi mah wadul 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 hampura lain cek urang cek si eta tah teu nyogok mah hararese gawe teh bener gitu pak tah mumpung aya camat jadi neng teh cing teh gawe hese hese kudu nyogok deudeuh teuing nah cing teh mah geus kudu nyogok lantaran pubrak pabrik naga geus lain nu urang Indonesia tapi nu bangsa batur rada meujeuh cing nya ah teuing cing teh aya di ditu kades aya cing teh apa leun neng yatim piatu bari anak dua kuningaeun da aya database di desa oge cing teh eta neng osok barang bere kades ka neng hampura pa kades jawabanana ulah nyeri hate nyah waradul wungkul kitu hiji eta cing teh aya ustad di ditu hampuratan cing teh aya ustad kiai ajengan seueur apaleun neng yatim piatu uningaeun osok barang bere eta ustad jawabanana leuwih nyeri lur ya ukur ngadaralil we jiga nu hooh barang bere maka cadonakeun mentingkeun diri sorangan hampuratan lain cek urang cek si itu tah dua tah cing teh aya jamaah pangajian abring-abringan di Masjid Agung cing teh apaleun neng yanti piatu uningaeun osok barang bere ka neng pansidi kawajiban umat Islam mamalire jeung merhatikeun ka umat Islam deui jawabanana ibu leuwih nyeri deah panglaosanana oge ukur pamer baju paalus-alus tiung barang bere mah kacadunakeun jawab ku bapa kudu rumasa da bener urang batu bener sok sadenuk miluan aya cing teh di ditu DKM masjid apaan kudu ka bintih KB nya nya aya apaleun neng yatim piatu uningaeun osok barang bere kumaha we ustadna hampura pa DKM lain cek urang cing teh aya di ditu bapa kapolsek ah wayahna kudu KB yeuh aya ulah ngarasa salamet sararea aya apaleun neng yatim piatu uningaeun osok barang bere bapa kapolsek paingan betah digawe dinu kitu pak urang anu ngarti kana sodako urang ngarti kana jakat tapi teu bisa malire nyalurkeun harta urang ka yatim ejeng piatu matak weujeuh aya terjadi gawe nu kitu lantaran urang teu bisa malire kana kaayaanana
Ya, cekuring oke. Okay. Ala itu keprok buah pelaku nanya. Atuh cing teh neng eureun we gawe di nu kieu teh dahina beletuk teh Pak Ustaz. Nah, ada cenah abdi ge apal dalilna, cing teh dalil naon? Wala taqrabu zina, muringkak bulu punuk. Kiai mah ceramah can pernah abdi muringkak, si eta mah ceramah ngomong wala taqrabu zina, muringkak. Nama geujeung muringkak, dipikir-pikir Islam lain maju tapi mundur, bonon ge geus bisaeun ngadalil jaman kiwari. Cing teh geuning eta apal dalilna wala taqrabu zina, uninga. Nah tuh cinta lain orang da abdi teh cenah uninga dalil nanti ari siang mah ngaos ngan wengi we abdi teh kikiwan teh dipikir-pikir buah jamaah ti dieu pak cinta arek orang sok lamun orang hayang naon mangga abdi ge hayang riren da ieu teh hina teu pantes ngajualan harga diri lamun batur ngajual bolu aya nu dijualna bolu mun batur ngajual cingcau aya nu dijualna cingcau ari abdi ngajual naon teh eta sugan cing teh naon nu dijual teu cenah abdi ge teu ngarti watir pak cing teh kumaha atuh solusina pemecahanana tikah abdi ku aa wah demi Allah lamun abdi ditikah ku aa komo ku pangkat ajengan abdi bade di jilbab bade di gamis bade maca sholawat bade ka masjid bade ngagugu kanu jadi caroge tikah abdi langsung balik abdi pak neng tuluy kanu cita gawe dinu kitu ah tah ayeuna abdi ceramah ka dieu teh deuk nawiskeun ka bapak-bapak sok gerajieun solusi pak naraka soal babari dicaritakeun kasalahan soal paling enteng diomongkeun tapi solusi tina eta kasalahan can tangtu aya jelema nu sanggu ai sok dadah aduh ampun nya atuh bae tongonge wungkul atuh lah tuh jadi ternyata salat urang zakat urang saum urang ibadah haji urang paingan cek Nabi Musa Gusti ibadah naon anu paling dipika seneng ku Gusti naha salat cek Allah lain sabab salat mah urusan maneh jeung kuring naha ibadah haji lain ibadah haji harta maneh jeung anu kuring naon atuh Gusti ibadah nu paling dipika seneng gerah reret jelema lapar pasihan ku anjeun sanajan sahuap jag-jag boga tanaga leuwih alus katimbang anjeun ibadah haji mikiran diri sorangan well matak ieu bulan Muharram meujeuh disebut bulan yatim meujeuh aduh si eta nya tong papanasan ibu gerak aruih panas besider pingsan bahaya sok sakedap nya be la ilaha illallah anuhun sing sarehat alhamdulillah Gusti bener ya teh orang Cisayong alhamdulillah sok toong hikmahna pak tina kejadian eta ngadeg-deg urang salat mikiran sorangan umroh mikiran sorangan haji mikiran sorangan tapi naha batur yatim ujeng miskin ku urang teu dibelaan mata kampura ilmu teh karek samet bibir can katempo dina gawe sedengkeun Nabi Muhammad nyangemna jalma nu nyaah ka budak yatim ibarat curuk ejeng jajangkung piraku urang teu kabita tapi naha kanyataan poe ayeuna lamun para-para ustad para kiai para ajengan dirina mengaku bahwa kuring adalah bapana anak yatim yatim kabantuan cek kades urang ge hayang jadi bapak kades teh bapana anak yatim bakal kabela cek bapak camat kahiji untungna yatim naik darajatna sabab urang pelindungna moal aya nu wani nyisi kudi moal aya nu wani ngabuli moal aya nu wani ngahina naha saha bapana camat saha bapana nanagrahana saha bapana kades saha bapana polsek bakal keueung batur nu ngahina poe ayeuna urang ngadon saruana bener tuh haben weh Muharraman ai sadar ka yatim henteu Muharraman nu mana anu sabenerna keur dipeling lumayan ieu ceramah rada kecebrod sararea ge paduli teuing ah paling rasiko teh diulem deui sabodo tapi hakikatna jelema kudu sadar pak ilmu teh karek sambet dina bibir
Quran kabaca, hadis kaaji, sapinah, jurumiah, sulam topek, tijan, mantek, maani, bayan, balagoh jeung sagala rupa kitab kaapalkeun hampura hareupeun Allah mana gawena. Bener? Gawe. Da urang mah karek bisa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, paingan batur ijideun nya nalika urang keur wiridan, da teu katempo gawe atuh. Subhanallah, maha suci Gusti Allah, gawe, naon gawe na, maha suci Gusti Allah, hate bersihan, sirik, pidik, jahil, kanaya, istren, panastren, dudupak, rurumpak, tekaupan, cegukan, punungan, panas baranan, ulah ayak, lamun bibir, subhanallah, hate bersih, batur bakal kabita, lamun subhanallah, ayak, tapi hate siksik melik, sulit hati, goreng pucus, panasan, tekaupan, batur mual pernah kabita, kulapan subhanallah, lantaran ewuh ahlak tina eta subhanallah, weh. Ah, karena ceramah teh euy ah. Ari heueuh atuh sarerea ge didinya. Ari ongkoh boga gedong sigrong mobil mewah salawarga. Alhamdulillah ya Allah, salaki usahana loba gedong boga mobil aya lain eta, alhamdulillah mah lain. Gawe na, lamun bener ibu gedong sigrong mobil mewah sama lega. Gawe na, yatim bantuan miskin belaan. Bisi ayah rakyat teboga imah pang mantuankeun. Bisi ayah rakyat miskin pang belakeun. Bisi ayah yatim teu sakola pang nyakolakeun. Kakara alhamdulillah nyekrup dina gawe na. Nu paling paur, ongko alhamdulillah tapi ngarepotkeun pamarentah. Mana, nu beunghar hayang BLT. Gedong nasi grong, mobilna mewah, sawahna lega, pek nyebut alhamdulillah. Tapi RW dicarekan, RW gelo, RT edan. Cinta kunaon ibu, batur menang BLT, aing henteu, yai. Pan cinta ibu mah gedong boga, sawah lega, mobil ayak, make jeung hayang BLT. Ganeng, saya tekustan saruana, gitu. Ngadon nyarekan. Berarti ieu alhamdulillah karek samet bibir can katempo dina gawe. Batak meujeuh jelema beunghar kitu mah didoakeun lagi sing beak hartana, sing setruk, sing tereh paeh meujeuh. Sabab rakyat leutik dendam dina kahirupanana. Bener. Umar bin Khattab nalika jadi pamimpin unggal peuting anya celang ka tiap lawang engkik-engkik ka tepis wiring. Ngagemol mawa gandum 60 kilo, leuleumpangan 6 kilo. Keur saha eta? Keur rakyat anu sangsara. Koceak aya budak ngagoak toong ku Sayidina Umar, kunaon budak anjeun ceurik? Hoyongeun tuang. Naha teu nyangu, teu aya. Naon nu dikulub? Batu. Curulung cai soca Umar bin Khattab, setan wae sieuneun, tapi Umar bin Khattab sieun ku budak ceurikna. Setan wae ku Umar teh sieun, tapi Umar bin Khattab sieun nalika rakyat ceurik. Hebatnya pamimpin bilih pakades pada nyobian jika Umar bin Khattab lelempangan 6 kilo mawa beas 60 kilo kuring yakin mau kuat saminggu dua poe langsung ngagunukeun warga di lapang. Bapak-bapak, ibu-ibu, riren abdi jantan kades deuk munur wayahna pacamat ACC tanda tangan. Kunaon alesanana? Nyeri cangkeng. Moal aya nu sanggup Pak seperti Umar bin Khattab. Sabab Pak Kades lain manusia luar biasa. Pak Kades manusia biasa. Sarua jeung nanagerhana biasa biasa. Atuh bilih pacamat bade. Mangga. Ceuk sekcam teh ceuk sekcam sekretaris camat. Pacamat entong ku abdi we dijajabkeun beas teh. Boro-boro manawarkeun diri teu nawarang dicarekan. Maneh nu kudu kikituan teh camat dunungan ieu teh. Waduh. Tapi Umar bin Khattab nawarkeun diri sekretarisna ku abdi Umar. Kumaha bahasana? Kepret. Lama geujing bahasa kepret. Doraka kuring tong ditebus ku maneh. Ieu mah doraka kuring urusan kuring jeung rakyat kuring. Cicing maneh mah. Lain mun aya pamimpin gitu nya jigana sekdes cicing jigana kaur umum cicing kades paling kuat 2 tahun paeh bapak jigana sekdes nu atoh jeung nu matak nilai kaimanan urang teh hampura tong jauh-jauh teuing ngabandingkeun jeung perkara eta ge geus teu sabanding matak wayahna ragrageun darajat diri. Mun diri ngarasa ustad, ngarasa kiai, ngarasa ajengan, murag gerasok murag. Urang mah manusia biasa, anu can bisa walakaya, nu can bisa nyeun amal seperti para ulama zaman kapungkur. Bener? Mata kapunten da ieu filosofi, make baju kieu teh filosofi pacamat. Calanana biasa, bajuna biasa, ngomong lagi ngomong biasa, sunah.
di Indonesia baik, betul orang ngomong Indonesia baik. Dari mah sadar, ya orang Jawa Barat. Jeng nu datang ya orang Jawa Barat ngartian kabeh karena Sunda. Ayo orang mah pancicing di luhur gunung, ayo ngadidik budak ku bahasa Indonesia, lemun-lemun baleng. Awas jangan main sisi balong, nanti tiga jebur pante ecerug teteh. Awas jangan main sisi solokan, palit keh. Kurumui aki nanti kota, woi cucu kake dicari-cari gok di dia, wah bagi kacau. Kata kuda yang ah rek Sunda. Kecuali lamun bapak polisi, karakter TNI, karakter polisi, karakter camat, karakter rakyat beda ti ditunage. Karakter polisi wewob, daweg, handaruan, matak tugas dina upacara ge nyiapkeun bendera pan polisi. Kapada sang saka merah putih. Hormat rak. Kabayang teu lamun ku kiai. Lain tugasna. Mangga eta mah bagian polisi. Kartos. TNI wewog daweg tugasna maca undang-undang. Kabayang teu undang-undang dibaca ku lebe. Moal teh aduh keceplek. Moal teh kigian heula kacamat. Buka kertas. Unang. Unang. Geus teu main intonasina ge. Kurumoye unang RT beri mekeun proposal masjid. Eta mah ku TNI. Naha TNI jeung polisi mah tugas nage adalah ngajaga keamanan negara bisi aya musuh ti luar jeung ti jero. Nyangakeun ka bapak polisi jeung ka TNI. Matak lamun aya poe ieu mau ngamuk ka jameta nu untung rakyat, balik rakyat mah keneu antep. Geus tugasna ba. Matak lamun di dia aya ABG rek rumah tangga, pikir-pikir deui lamun menangkeun TNI. Pikir-pikir deui lamun boga polisi. Naha? Polisi mah tegas, geranyangu. Jawaban ti pamajikan, siap 86. Sabab lamun polisi tetegas bahaya. Mo enyo newak penjahat tetegas, au tewak tewak aduh piraku atuh. Matak polisi mah kudu wewog, kudu daweg, kudu gede kawani. Maung disebut nage. Gamar nage filosofi gini, maung banyak. Ulah dikira jeung polisi mah boga etika hirup. Mau disebut nage pan. Naon catur marga mun teu lepat, Pak? Catur prasetya. Lamun TNI mah sapta marganya. Untung bener anjir, lamun salah bahaya. Untung bener, Pak. Janji setia tuh. Ustad, boga janji naon coba? Teu boga janji naon-naon, Ustad. Matak lamun rek rumah tangga mah mending ka Ustad. Ustad mah kieu atuh, Umi, tos nyangu. Ditemalan teh teu acan abi, bios we ah urang puasa. Apan bahasa Nabi kitu? Aya dahareun teu aya keun bae. Itung-itung puasa. Teu main jeung polisi. Mah nya nembak penjahat leles, Bro. Padahal Ustaz mah begung awakna teh. Oda sabar teuing hatena teh. Teu acan nyangu Umi, teu acan wios ah puasa we saminggu haben kitu. Wah. Kacau. Matak silahkan bisi aya musuh ti jero jeung ti luar, bagian TNI jeung polisi. Maka polisi bagian nyiapkeun bendera, maka TNI bagian maca undang-undang supaya cekas. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan kemanusiaan dan keadilan dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. TNI eta. Hekaba yang telah munculbe karakter yang berbeda. Matak gambar nage mau Ustaz malain lain mau lain tasbe. Tapi sagagah-gagah na bapak TNI jeung polisi tetap aya nu paling dipikasieun ku bapak polisi jeung TNI saha pamajikan. Nah, pacamat diplomasi jeung bupati bisa matak sama kecamatan ieu maju ge, Pak.
ya kecamatan Cisayong teh. Maju naha ladang daripada diplomasi jeung bupati bapak camat. Desa ieu maju ladang diplomasi kades jeung bupati jeung camat. Keren ya. Tepuk tangan atuh. Tapi hampura. Pak camat jeung pak kades bakal aya nepi ka sieun. Istrina. Lamun pak kades jeung pak camat nyeun kasalahan, hampura hareupeun pamajikan di luar jiga maung, hareupeun pamajikan jadi kucing. Mangga bisa terpercaya. Aya ontek gitu pak. Teu ngaku meureun. Nanagerahna geus sarua pak ustad. Kabatur wah lantang atuh jiga singa. Nyieun kasalahan sakali, kapanggih ku pamajikan, aduh eta singa. Kuat jiga ucing budung. Matak makhluk anu paling kuat ieu tah. Ibu-ibu. Padahal kurang masalah kula laki pak wayahna we. Sagala rupa ge nikah na jeung ibu teh kudu karena Allah, ulah karena geulis, ulah karena pantes, kudu karena Allah. Naha dahareupeun manusa mah atuh 1000 ka gorengan, 1000 ka alusan bisa leungit ku hiji ka gorengan. Hareupeun jalmi 1000 ka alusan bisa leungit ku hiji ka gorengan. Saha tah? Heh ieu. Sok bisa dipercaya, bapak nu jadi polisi, nu jadi TNI, nu jadi kades, nu jadi camat, nu jadi mubalik, nu tukang tani, karyawan, pengabdi ka rakyat, nu jadi ASN, usaha keur saha? Keur pamajikan. Imah pageuh, baju teh, dahar seubeuh, 40 tahun rumah tangga nepi ka bobog pantes, atau ibu boga salah ki kitu? Oke, sakali beger jeung tatangga, kapanggih ku ibu aya keneh nu 40 tahun ka tukang? Ceuk urang oge. Bener pak tuh nyeri hate paribasa bewe talung raranaan waduh waduh hari mawat salaki jika nuho'o bapak hari abdi badan jeng saha nyering we abdi kajero lamun abdi jadi lebek dan dijejak pak ingin juga kemilu ah geneng insya Allah guys geblus maka jero naik daya rorowesan kalau badi tanya lain dek milu cinta kaditu ulah tuh disebutnya ahting tungguan geus natus aduh eta nu rek milu ka jero buuk di beureuman deui rok di pondokan deui gaul geus bebas deui si eta beger naik kuat jiga angkot eueuh penumpang matak hirup jelema teh cicing dina hiji darajat bener pak atuh kuring ya kuring beda jeung batur asli beda ustad mah diudeng digamis disorban tak eta ustad mata kelamun sumping ustad nu digamis nu diudeng gening mustami teh narangtung wilujeng sumping almukarom nah ada ka urang mah eueuh turun tina mobil langsung ibu-ibu well cinta lain assalamualaikum kalau kau well ken bae da eta mah sakadar cangkang kunaon atuh terjadi beda Presiden Soekarno pernah berpidato jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab, jadilah orang Hindu tapi jangan pernah jadi India, jadilah orang Kristen tapi jangan pernah jadi Yahudi. Maksudna Islam nu urang tembongkeun budaya ge budaya urang. Well. Nah bisa bapak nempokeun budaya Arab hambura moal bisa. Di Arab ngong adan langsung komat mejeuh sabab jelema disiplin. Jam 5 geus ngawala di masjid. Cobian di masjid di dieu. Ngong adan langsung komat. Nu adan eta, komat eta, imam eta, makmum eta, wiridan eta, ngadua si eta, balik oge nu kukulunu si eta keneh. Matak lahirlah orang NU nu dipimpin ku Kiai Haji Hasyim Al-As'ari nyiptakeun metodologi serta di Islam disebut MSI. Naon carana nadoman? Eling umat ning sok kitu nya muslimin muslimat hayu urang berjahaha eueuh we moikna teh da boldot maah salat subuh aya rek setengah genep magrib nyeta cenah dulur urang matara nu tara silahkan cicing dina tarana tong ngageunggeureukeun nu osok anu osok tong kageunggeureukeun ku nu tara masjid badag butuh eusi lain pasea pupujian jeung henteu bener lur lain mah neneunan pupujian mending juga urang tara bari sia mah ka masjid tara we deui kacau hirup kitu moal aya anu sarupa dina hirup moal aya
di Arab taraweh nepi ke jam 3 subuh jelema daek mau dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, Anisa, Anaba 30 juz sapeuting tamat nepi ke jam 3 karek beres cobian di dieu nyage Tasik kota santri diberes salat taraweh nepi ke jam 3 subuh mah sapoe paling pinuhna ge isuk mah kosong deui we ditanyakeun teh jadi kunaon mang teu ka masjid ngadon jijingkrungan rada kelo cenah imamna imam dicarekan Pak. Bener Pak, berarti ibadah teh lain nempo lila, lain nempo jumlah, tapi nempo keikhlasan hate Pak. Nya urang mah ikhlas nepi ka jam 8 nya elus we eta. Tong maksakeun maneh nepi ka jam 12 ari isuk diomong-omong, abahna tarawih kamari nepi ka jam 12. Teu kudu ai teu rido eta we anu jam 8. Beureun tarawehan teh da di imaman teh kuno nepi ka subuh teh. Di stop cenah imam eta mah naha capek teuing. Teangan cenah euy imam. Lol jeger bari make tato. Ku dewek cenah di imaman, dekul teh eta jeger ngimaman. Nu dibaca al-ikhlas we haben 23 rakaat al-ikhlas kabeh eta ge rakaat ka 10 hayang beureun Anas kan poho deui maklum jeger dipikasieun wios kul hu deui bari ngahoak Pak. Nah da eta jamaah saking kusieun lajeng we. Nah randa beres teh tarawih nepi ka jam 8 kuat pada ngagabruk teu sangka cenah maneh mah santri di mana kuat hade eta ngimaman tereh. Inilah Indonesia. Mata Quran sarwa, hadis sarwa, kiblat sarwa, salat sarwa. Hayu urang sarwakeun hate ngarah Islam teh maju dina kahirupan. Bulan Muharram terjadina bulan Muharram ayeuna lantaran di Indonesia, di Arab cantang tuh aya nu kieu. Entong hayang sarupa jeung Arab da moal aya. Maca shalawat di Arab dinyanyikeun henteu, nah di Indonesia dinyanyikeun. Salatullah salamullah ala toha rasulillah jauh ke Arab da eueuh nu kitu. Di Indonesia kadang-kadang maca salawat ge wow make musik silahkan karena inilah Indonesia. Dan nu eusina mah lain nyanyina lain salawat yang didangdutkeunana supaya rakyat leungit dangdutna tetep salawatna eta lain nu dimaksud. Tahlil da eueuh anu sarua eueuh Pak. Sok lamun bapak aya nu maot milu tahlilan aya nu tungkul la ilaha illallah hudang-hudang deg dahar sia teh aya oge nu tahlil bari ngagidug la ilaha illallah la ilaha kala cing teh stop heula na teu tungkul embo cenah kumaneh nu tungkul ngadon sare jadi maneh duga dagideug ngarah teu sare cenah tak aya deui nu muih geuning illallah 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 sajam satengah lur haben kieu dibuka teh panon kuat kaleong ka ditu kaleong ka dieu. Date dahar-dahar acan kuat pias golokok di buruan. Isukna teh kuring curiga bawa-bawa cinta ayeuna si eta tahlilan batur isukna si eta nu ditahlilan. Tek teh henteu Pak. Langsung khutbah Jumaah da poe Kamis. Cing teh akangeun ayeuna mah nu ngahutbah teh nya cenah rada pias keneh. Cenah teu kumaha sehat alhamdulillah cenah rada baluang. Ceramahna alus timimiti ngantung-tungna bapak-bapak ibu-ibu bener ahli wiridan jiga abdi mah tepung jeung Allah kuatna kebog eta kuring cing teh belegug mana nyebutkeun tepung jeung Allah kumaha lamun cek batur sesat beah cenah sesat mana jeung nelepon ka Allah cenah kitu batur mah cenah aya nu nelepon ka Allah jeung badami jeung Allah mage jeung dihalangan tong ditanya cenah mayit kitu cing teh imane urang mah cenah tepung jeung Allah cita kumaha bentukna ranyai kuat dianggap kicak-kicak ku setan. Inilah Indo. Aduh, mata kramuludan rajaban muharaman terjadi hanya di Indonesia. Teu nanaon silahkan da ieu mah budaya Indonesia. Ngan kolot baheula samemeh terjadina para ulama ngayakeun muharaman, kolot baheula sok ngajadikeun muharam teh dipake alat hajat buruan. Di jero nama kesasajen kekembangan tujuh rupa tuluy duwegan congcotan ku gula beureum sok mangga gera bongkar ulah waka ijid ulah waka rujit lamun urang teu paham jeung teu ngarti urang bongkar koreh ayeuna naon eusina sasajen ternyata umat Islam bakal maju Indonesia bakal maju
lamun hirup manusia geus sasajen, sasajen teh sasajen artinya geus silih saajen, saajen teh saling menghargai, saling menghormati. Islam ngahargaan Kristen, Islam ngahargaan Hindu, Islam ngahargaan Buddha. Indonesia merdeka karena bukan umat Islam, Indonesia merdeka lain karena orang Kristen, Indonesia merdeka lain karena orang Hindu, tapi Indonesia merdeka berkat ayana kitab Suta Soma karangan Empu Tantular, Bhinneka Tunggal Ika. Silahkan berbeda-beda tapi satu tujuan, Indonesia merdeka. Bener ban? Tong sok ngaganggu ibadah batur. Wih, nu urang we ibadah malakukeun. Hiji sasajen artinya silih ajen. Gening aya kembang, ari kembang teh alat media seseungitan, maka umat Islam kudu geus bisa silih seungitan antara Islam jeung Islam. Deuk usaha umat Islam ditutupan aibna, lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Deuk usaha Islam dihargaan, lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Matak hampura urang Cisayong, urang Bandung, ulah pernah ka provokator pecah belah antara urang jeung urang. Lamun itu boga umat, urang boga umat, perang antara urang jeung urang, maka nu murag adalah umat atas nama Islam nupang beakna. Well, bener. Silih seungita. Geuning aya duegan ari cau, karena bahasa cau ya, cau saturuy, cau sasikat, lamun pare sageges, lamun kalapa samangar, lamun hijina Allahulu. Oh bayalah sahulu sasirah urang. Indonesia bisa maju, Islam bisa maju, lamun umat Islamna geus sasirah. Artinya sasirah teh sapamikiran, sapamadegan, satujuan. Berarti kolot baheula mah nyimpen cangkang leungit eusi. Tak ayeuna muharam ieu, naon eusina atuh? Lu tadi kene geus meujeuh ayeuna muharam teh hiji, terjadina Nabi Muhammad hijrah ti Mekah ka Madinah. Mekah keur kusut, Mekah keur kajahiliahan, maka Nabi hijrah kata terjadi dina bulan Muharram. Keur urang meeling kana Muharram, naon makna Muharram Nabi? Nabi Muharram ti Mekah ka Madinah pindah ngalih keur urang umatna, urang ge kudu bisa pindah jeung ngalih. Lain ti Cisayong init ka Bandung, lain ti Bandung init ka dieu, tapi urang pindah ngalakonan kana diri. Tina pedit, hayu urang bageur. Tina goreng, hayu urang alus. Tina ngedul, hayu urang daek. Tina tebaleg, hayu urang baleg. Tina kumed, hayu urang berehan. Bener eta Muharram, Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah, maka urang kudu hijrah tina ka gorengan kana ka alusan. Lamun ladang Muharram ieu masjid jadi pinuh, majelis taklim jadi loba, para ustad di dieu dihargaan, tak eta ladangna Muharram. Lamun engke subuh masjid eueuh, ustad di dieu teu dihargaan, ka kiai setempat teu ngahormat, nanaonan ieu Muharram mah. Kahartos. Nana gerhana mah tong dihargaan, kuring mah orang jauh datang ka DG jadi ulem dua dibayar. Tapi ustad setempat pak nupang keren-kerena, Abah Dodo Duriat guru kuring pernah nyarita baheula, hargaan teh tuh jalma nu ngajar ikro di musola leutik, jalma nu ngajar di musola lemet, jalma anu melinge eling-eling dina rutinan ka ibu-ibu, eta sebenarnya mah al mukarom nu sajati mah eta lain iya. Bener bu? Kata kuring hayang apal, ayeuna ibu lalajonana gerhana kuat ngawalad gieu aya 2000 mah jalma. Hayang apal dina rutinan masjid ieu kieu teu? Nyao ah. Bener. Geus salah. Hijrah ti Mekah ka Madinah terjadi bulan Muharram. Nabi Ayub gaduh panyawat, sehatna oge eta ge bulan. Nepi ka istrina kabur. Nah make jeung kabur kasabaran teruji. Ayub anjeun geus 17 tahun 18 tahun udur wae. Cing atuh menta ka pangeran geura sehat. Ceuk Nabi Ayub kuring umur 80 tahun, gering 18 tahun. Loba kene sehatna batan geringna. Tauhid nu mana anu bisa sarupa kitu, Pak? Akhirna istrina teh merendanya, ah kana jadi salakina, init ka pasar neuteuk buuk. Dijual buukna dibelikeun kana obat Ayub ieu kaula boga duit keur obar anjeun ceuk Nabi Ayub ti mana pan sidik kuring-gering teu berena pakoh ka anjeun tapi anjeun nyebutkeun boga duit ti mana dibukakeun jilbabna ieu Nabi Ayub kaula ngajual mahkota kewanitaan
tidinya ayah hadis Nabi naha tahliku mar'atu rosaha, temenang ibu-ibu nyukur buukna seperti ponokna jigah jalu jigah kieu. Ayo nubu cerang mah teteuk we ibu, ibu bisi balu cerang teteuk we da ngewa nganu ulah teh jigah lalaki kieu bisi pahili buuk ponok ini ka pasar awak bobok kamana mang. Nah aing ngarana teh bade ka payun, ah kacau. Atau bapak-bapak kan temenang menyerupai ibu-ibu gitu pak. Pek ari jabrik mah teu naon asal rapi ngan lempang kudu juga bapak-bapak. Ulahnya jabrik lempang lebay. Ditanya ku kades, ka mana cuk? Ka hareup kades. Yai. Ulah pahili. Matak cirina lalaki mah kumis jeung janggut. Ngan nya tada kuring mah eueuh atuh dipaksakeun. Matak aya batur ngomongkeun nana gerhana mah teu sunah Rasul. Naha eueuh kumis eueuh janggut na kudu maksakeun. Ari memang eueuh ti dituna mah nya janggut merek dipake. Nabi Ayub alaihi salam sehatna bulan Muharram. Nabi Adam ditarima tobatna ge bulan. Nabi Yunus salametina hiu ge bulan. Termasuk nu terakhir, terakhir angkat deui. Kaci sayo si sayo. Cipatujah 2 jam setengahan berhenti. Pak Camat abdi bade ka ditu nya. Ka Cipatujah, cek Pak Camat nanya waktu nanya. Pak Camat Yusuf sabaraha tahun? Aya 245 lah nya. 47 50 abdi 40 Pak. Tapi Pak Camat mah tos gaduh murang kali istri. Ganeng, ganeng. Pak Kades lanceuk kuring Pak Kades 42. Pak Camat 50, kuring 40. Jadi anu usiana 41 ka ditu wayana tong suntangan ka kuring. Naha? Eueuh etika. 40 hiji ka ditu tong suntangan kanana gerhana da kuring mah 40 kuduna ge kuring ka bapa. Apan bapa leuwih luhur elmuna, leuwih luhur umurna, bener Pak? Jadi hampura lain nolak suntangan kuring mah ngan kuring nu kudu suntangan mah ka bapa-bapa da umur geus luhur tibatan kuring ulah bapa ka kuring. Abdi ta ka pacama ka pak kades ami naha da umur ka pa DKM ka pa ustad di dieu kuring ta lamun ieu nu sahanapeun yeuh. Nusahanapeun mah pek. Nusahanapeun mah lamun saluhureun mah ulah. Naha ilmu mah teu sawaraha, nu penting mah adabna. Jadi lain kuring, lain kolot ka kuring, nusuntangannya kuring ka kolot. Leres? Termasuk Pak. Nu terakhir Sayyidina Hasan jeung Husain incuna Kangjeng Nabi Muhammad dipenggal di Karbala, eta ge terjadi di bulan Muharram. Nepika berubah para ulama punya pendapat sabab dipenggal leherna, dipenggal kepalana, ditalapungan, ditajongan, bari nyeun gawang jika sepak bola. Maka rag-rag aya ulama nu nyebutkeun mengbal itu haram sabab kiasan tina najongan mastaka Hasan jeung Husain. Ulama nu hiji deui henteu, teu haram sabab eta mah kajadianana ge beda, itu mah perang, ieu mah olahraga. Ari urang dia rek nyokot hukum nu mana tah? Darasa Persib betul. Jadi lain apalku sejarah Persib we nu nyaho teh. Eta nana gerhana sami ah abdi ge. Da eta mah olahraga. Jadi eta mah kias we lah. Geus we teu kudu pasea temunang main bal teh temunang. Anu berpendapat kitu, heuh silakan datara lalajo. Eupan urang mah meureun sok lalajo nya urang ngilu we ka pendapat nu kadua. Da ieu mah olahraga. Bulan Muharram waktu harita ku kolot baheula sok mulas baju warna beureum, sagala rupa beureum, kadaharan beureum dianteurkeun ka dulurna. Segruk ceurik mikeun roti warna beureum. Nama kejeng ceurik sabab kolot baheula mengenang terjadina bulan Muharram. Beureum artina darah Sayyidina Hasan jeung Husain umat Islam ngutuk ka kaum lawan, ka kaum musuh. Hayang teh beak nagarana, hayang teh ancur jelemana, hayang teh eueuh rizkina. Milu ngutuk lantaran gerget ejeng geuleuh Hasan Husain nepi ka dipenggal ditalapungan ejeng ditajongan. Jadi warna beureum teh simbol darahna Hasan jeung. Tah ayeuna ge ibu geuning ieu bareureum lambeina. Tah eta mah lain simbol, eta mah ngagaya. Hadirin kaum muslimin, moga-moga aya hikmah urang sadayana sing disalametkeun ku Allah Rabbul Alamin.
Lamun diantara ibu bapak nu aya di dieu adalah pinter, maka nana gerhana nu pangbodona. Lamun diantara ibu bapak nu hadir di dieu adalah jelema luhur, maka kuring nu pangrendahna. Lamun aya diantara nu hadir ieu jelema hebat, maka kuring nu panglemahna. Hayu antara urang jeung urang, urang silih hargaan, antara dirina sewang-sewangan, perbedaan urang pupus, urang gentos ku persatuan jeung kesatuan. Ibu miwa bapak sadaya sakitu nu kapihatur, bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana, paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamri hampura anu katedak, luhur saur teka ukur, sabdanu teka ungang-ungang, sapuraning rahayu gapuraning indria, lampana kasalametan lawang nakabagjaan, kembang sinetik sinebaran sari, tutup lawang sigotaka. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak haturkan hun ka penasama korom bapak mubalik anu parantes ngadugikan tausiahna pemudah-mudahan ageng manfaat kain urang sedayana utami tiasa ngalasanakan non rupi anu parantes didugikan kumantana amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Apatan para ibu ayah doa panutup.